warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamirsa sadaya, patepang deui sareng simkuring pun Amelia Syiparahayu dina program Warta Sunda. Nyuguhkeun rupining informasi aktual jeung faktual di Tatar Sunda pikeun balarea. Edisi Senin Ping 22 Februari 2020 hiji. Pamirsa, salami 5 menit kapayun, simkuring baris nyarengan pamirsa sadaya dina informasi-informasi sabudeureun Jawa Barat. Anu munggaran aya warta ti Kota Bandung ngeunaan 400 imah warga di Cingised, Kacaahan. Pamirsa, sumangga nyanggakeun warta salengkepna. Ratus imah di lelewek Cingised Arcamani Kota Bandung, Kacaahan Balukar Walungan Cironggeng limpas ti poe Salasa sore kamari. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, eta caah masih ngeueum sawatara imah warga. Antukna, warga teu bisa ka mamana, dumeh eta jalan diblokir keneh ku panghalang tina kai jeung dreum. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, caah masih ngeueum sawatara imah warga. Sanajan kitu, caah mimiti ngorotan tepi ka 30 cm, satu tas patugas Dinas Bina Marga Kota Bandung nyedot eta cai caah make mesin kompa. Najan caina ngorotan, kagiatan warga di lelewek Cingised Arcamani Kota Bandung masih kateug. Pangna kitu, jalan pikeun ngajugjuk ka paimahan warga masih diblokir tur ka keueum. Sawatara kendaraan ge jalanna kapaksa muter tur dipahing ngalalar ka paimahan nu masih keneh kacaahan. Sawatara warga nu imahna geus teu ka keueum mimiti mersihan imah katut harta bandana. Warga Cingised Arcamani Kota Bandung miharep pamarentah sagancangna ngayakeun normalisasi walungan Cironggeng nu kiwari geus deet. Eta caah nu ngeueum imah warga teh dierong tina limpasna walungan Cironggeng. Samalah, tanggul walungan Cironggeng kungsi rempag 2 kali. Eta caah anu ngeueum 400 imah warga di Cingised Arcamani Kota Bandung teh mimiti narajang ti poe malem Rebo. Balukar walungan Cironggeng limpas satu tas hujan gede nu narajang ka eta lelewek. Pamirsa, mung sakitu nu tiasa kapihatur dina program Warta Sunda dinten ayeuna, simkuring pun Amelia Syiparahayu amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.